Thank you.
Nyepitan di kapungkur oge aya rosulan rosulan disebatna teh syukuran rosulan bade pembukaan hajat nyepitan pinten ya. Enjing hadiah pangintunya nya hadiahan kapungkur kampung babakan cah teh terkenal dengan kesenian seueur kesenian teh salah sawiosna teh naon we wa salah sawiosna teh calung reog kosidah wawacan oh sok wawacan bang barongan anu kitu teh bang barongan kuda lumping ngarodat ya. Ngarudat ai pencak silat ta pencak silat teh paguronan namina naon paguronan teh rakit kencana pimpinan saha eta teh pimpinanana Abah Ropi saha eta teh anu baheulana pisan mah pimpinan teh mama non Bapak Ropi, Bapak Undi
sana baheula teh ke atas. Hilap deui. Hilap deui ah. Heeh. Kapungkur mah pimpinan nu paropi wae nu pukul. Iya. Ari calung kapungkur tah calung pimpinanna saha calung? Calung teh pimpinanna teh. Sa? Wading. Wading pimpinan calung teh. Oh, pertama-pertamana teh Reo. Pertama Reo, Reo gua Ading, calung mah Dede. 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 Nami grupna calungna naon? Toto. Calungna teh Sileunya isin teh. Sileunya mah Reo. Oh, Reo. Eta cumana. Rewok cumana eta? Heeh. Oh, namina Sileunya. Sileunya. Kapungkur mah seueur pisan nya kapung Bekancaah. Kapungkur mah mamah EM pimpinanana eta mah Reog mah. Mamah EM anu ngamaena cumana. Biningsih nya. Biningsih. Terus seueur wae kae. Seueur mah. Terus kadieunakeun mah nu ngareogna Biningsih nu janten dalangna cucu anu ceaan aing wanin mah tukang ngahiasna. Ngahiasna ti kapungkur ge nya. Oh, mohon mohon mohon. Hatur nuhun wa kalurana hatur nuhun. Ya, sami. Thank you.